aing lamun eueuh wae nu meuli mah teu wanieun kana harga ku aing kecer wae di warung lah beuteu teh. Karolot meureun 3 poe deui ge. Wah. Eh, Hasep. Urang itu tunggu itu alhamdulillah itu di warung biasa. Kumaha pancana bari teh ngelikan beuteu teh kumaha? Eh, pogoret nanya teh jadi mau dijual ye. Heh, jadi ai ka harti mah. Nyai masalah ka harti apa ningali barang heula meureun loba jeung teu naon. Sok itung tah. Coba barang nama ieu teh. Mere dijual sabaraha ye, wah. Cek urang ngirikah yang 2 juta setengah ieu teh. 2 juta setengah. Atuh tingali we peuteu ieu ngarebut kieu. Poho heula sing jelas sok aing ngas beli rekan tah di dipajarkeun bobotoh sempuan sok. Oh, eta ge katempo ku kuring pan eta katina mah loba pisan ngancuman kana urang teh keur jualan deui wae euy. Heeh, sok wasep panina sabaraha? 1 juta setengah lah bayar mere mah. Aing mah 1 juta setengah mah kumang Jack ge tadi aing ditawar 2 juta. Ah, Bang Jack mah eta mah buraul mah ada ekeun moal eta mah. Ieu mah 1 juta setengah kana duit wae ye. Aslina ku Mang Jack ge ngomongna mah tadi ayeuna ge. Ah, mun sok loba pisan atuh banar mah hiji we sekali. Nah, udah 1 juta setengah peuteuh kieu mah wa meureun. Aduh, aing mah. Pan urang teh kudu boga bati wa atuh meureun jauh-jauh urang ti Bandung ka dia tuh. Pan eta ku Mang Jack ditawar 2 juta ge sarua ka duit lain ka omong. Heeh, nyaho eta ge. Jadi mau dibikeun sakitu. 1 juta setengah mah moal ku Mang Jack ditawar 2 juta. Ayeuna mah tinggal pikir-pikir we wa Asep lah sok aing mah kira-kira rugi mah ulah. Hayu rugi sih moal ngan ipis kitu wae euy eta urang mah. Ayok. Iya, betul nak dijual teh. He, iya, anu kumang Jack ditawar 2 juta teh, tak ingat yang 2 setengah. Ya. Enggak, tong loba omong ku aing 2.100.000. Hela, hela, ieu ya, ya, kurang ke transaksi atuh, Bang. Teh heula saurang-saurang atuh ulah sampai ka bisnis jadi memusuhan. Kudu wa beres kana jeung urang atuh kumaha da urang yeuhani. Sabaraha ieu mayar? Heh, tadi ge teh urang ka wasep ditawar 2 juta, anu udah hayang 2 juta setengah. Gitu. Yeh, ya, teh banget atuh barang jual teh. Ku aing ieu geus 2.100.000. Nah, mane aing geus kare jokot duit ti ATM. Nah juga ayah nuek meli deh. Pantai aing kamari ka Mang Jack geus ngomong wae Asep nelepon teh ingin nawar. Aing tinggal mana wae nu karti. Ya tah urang heula ti heula atuh urang geus nelepon jauh-jauh ti hari atuh ka dieu. Urang bayar 2.200.000. Geus ku aing 2.300.000. Ye. Ku aing dileuwihan. Urang mah heug wae cek urang geus sawen ka harti urang mah. Geus bae 2.5 jadi. Tah 2.5 jadi. Ya, mohon artinya. Siap. Mohon bisa, Mbak. Hampurannya dari bisnis lagi ya, dengan. Yang kurang bayar tuh, milik dirinya, meren. Wah, paling orang isu kan ya, orang yang nampot tangkal nusa belah dirinya. Oh, siap, ya. Asepnya. Siap. Oh, Mbak. Yuk, pecek. Mohon ya. Oh, atuh, baiklah. Berhasil. Ini pula aku cepet, sete. Yuk, modal tadi, yang gimana? Alhamdulillah. Itu, atuh, cepet. 200.000, ya, lumayan. Iya, mah bisnis, usaha lain itu. Lain. Senang berbisnis dengan Anda, Aji. Bisnis dari well, yuk, ayo kita mulai merokok, bye.